kecil sih teh malam minggu teh atuh ulin-ulin apel KWW boga teh awewe sia. Teu wae teh payu-payu yeuh. Aduh ampun pacana bareng teh boga sia teh kasih bokor ulin. Dibawa ku Batur. Dibawa ku Batur kumaha sia teh? Kumaha teh ya jampean tuh. Dijampe ku aing nya. Sering serung manis ya saya risuhat. Aing mah aing teh sia. Ulin sia cing. KWW sambat ngaran aing tilu kali adoyok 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 teh jerak bumi paten teh inget teh paten teh jampe napa paten atuh acarana wa bari maneh teh rek kudur jampe heula rokona tuluy hasilna sebrungkeur geura banget teh. Wah adoyok aing bade wul wal wel wul wal wel wel bade naroskeun yeuh aya tukang teralis tadi teh di mana Mandiri Jaya Steel teh. Heeh, tempat nama di Bekasi, Mang Jack jauh tapi bisa gitu nyamperkeun lamun di Bandung, lamun di Tasik. Tinggal dihubungi we pasti meluncur. Eh, aya budak leutik keneh. Ris, jangan panggil aku anak kecil paman. Aku sudah buluan. Cik Nolo aing acil sia teh. Nolo. Ulah sayang. Ah, cik Nolo dirasa ku goblok. Ya, Pandoyok. Urang teh boga dulur di Bandung, erek masang teralis, ojong ke garasi. Cina segala rupa pokoknya mah erek masang sekalian minta nomor WA na. Heh tinggal tempoe klik dina TikTok na Mandiri Jaya Steel aya di dinya lengkap alamatna. Oh heh siap komisi heula tuh ka aing panulur aing di pasar. Nah meminta komisi ka aing sugan edan teunggeulan we wa bebekeun si watuanikeun ku aing. Heh cing tinggal satu ngoyot mohon pisan. Well nyangga satu, kan doyok kurang kayak dihubungi. Wah, oh, jika ini mah aing minta komisi ke lalu menang. Goblok kan buat kau kue mau motor kan. Antep sih nanti totok itu mah gawar-gawar wae. Wah, minta rokok atas sebatang ya. Ih, siapa ngomong-ngomong minta rokok? Yo, head. Bismillahirrahmanirrahim. Sering-sering manis ya rasa ya risu. Hati aing kasia, hati sia ka aing. Cuh, cuh. Ketelima. Lain kana ieu. Heeh kitu Ken, geus sia teh ciduhkeun kana banget na. Atuh wah, kitu nya wa. Heeh kudu diciduhkeun kitu kana banget na. Heeh Ken, lamun bisa mah ka indungna ciduhkeun teh. Cuah we kana banget indungna. Wah, tu aing digantung mun kitu mah wa. Pan heeh Ken, jadi awewe teh ngudak ka sia teh bener ke ngudak. Ajing, naon dirasa. Kenaon bah, pulang-pulang serangan? Heeh bah, cik entok jualan geringan. Naon sia budak leutik, ngahina ka aing. Is, jangan panggil aku anak kecil paman. Aku sudah buluan. Eh ka mana manesan? Termoral lalayangan bah, tadi loba ka dieu. Tuh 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 tuh. Oh, abang bang udak merolong layangan. Eh, pasang. Namana lang layangan teh? Tah, eueuh bah teu beunang gara-gara si hideung tah. Harus sia pendek, kana nya nyekelan aing. Aing geus karerek tuyul. Goblok teh siang ngecek aing hideung. Ya kudu balik mah. Oh, ka para saya juga balik. Eh si hideung nya bah teu balik lah. Mandi leutik lah. Nah kemana motor isa lain ek make ek mandi entar dibawa ku si Iksan ek merolang layangan tuh si keh awak tadi kan merolang layangan si babal samper ku si Acil atas di mana Iksan wah ek merolang layangan bayu karpetna ke mana pak maka pan kakara menang meuli anu tina cewek deh wah nah kemana ke Iksan cih duing oi nah kemana Cil iya ingat-ingat kaya kemana sih sama pan karpet butuh lecek mana yang menang cewek deh ke karpet tadi oh ternyau karu untuk kepala tuyul sih aja. Nah, itu kan aing tadi di mana yang merolang layangan? Eh, angka kan sih bener kan gede iya. Lah, geus meuli deui, urang boga duit ieu. Heeh, atuh, di mana meulina, Pak? Di mana meulina, Pak? Di TikTok. Heeh, TikTokna naon sih Iksan sina pesen deui? Heeh, di TikTok sokna asli ID. Heeh, sok atuh pamesenkeun tah dina PA. Pak, pangaduitan geun heula, ke dibayar ku urang. Ke mun geus boga duit. Tah, heeh, alus.
Ken sia, itu aing we anggar nu perlu mayar. Eh, hanya ah. Wah, San, mal ku Mang Jack tadi. Tonjok lah San, ieu beang karokna ieu meureun ieu. Lah, ka mana acil? Nyokot karpet teu. Hah? Mang Jack, ka manakeun karpet motor urang? Urang dicarekan buku urang. Geus sok ngakumal, geus mah bebekeun ku aing San. Sabar acil. Aduh. Poho aing teh ieu. Tuh nya. Jack, lain ngomong tah tadi atuh aing didiukan mah. Jebak karpet anyar deui. Oh, hampir weta ieu mendarat jeung tarang ieu. Ampun cil. Yah, karpet motor San. Meuli ti mana eta teh? Aik karpet nama, tina TikTok shop asli ID. Oh, di TikTok shop asli ID. Ek meuli lah urang gegesan. Geus lah, tong loba omong ya pisan. Aik geus aya mah. Untung tadi dibebekeun tarang aku aing. Hadin. Si Ari. Awas sekali-kali deui sia. Dulu sia bobok ku aing. Sia urang leutik. Bobok we. Henteu reuy tadi mah, Bah. Aik sia tadi poporogos. Henteu ampun. Henteu Bah, ampun Bah. Weh, tadi poporogos ka aing. Bohong tadi mah bohong. Ampun. Bobok situ. Moal. Sal, mau dicuan ke dua ya bapak asal lapar nih. Mana tuh duitnya? Ya. Namanya sih kyo. Mahipan 10 ribuan. 10 ribuan? Jiguat. Gitu kalo. Mang, ayang cuan ki mang. Mangga. Mang, beli cuan ki. Mangga. Eh? Mau beli? Iya. Mau meser seberapa hiji? Meser hiji. Atos, nek wabi dibayar. Iji mah? Wah bener. Wah yang bener. Udah emang jadi dua. Mangga. Dua. Makasih ya. Iya sama-sama. Makasih dadah. Mang sabar aja mang. 20 ribu. 20. Cing. Aman aja lah. Ngebuat tuh lila pisan siapa? Naon? Baso na naon? Cerita nanti kyo pak ya. Di ditu teh aya awewe paek meuli. Atuh pirakunya urang teh teu ditanya-tanya acan. Ayeuna teh meuli manehna teh kadua. Kurang teh dipangmayarkeun we, Pak. Asih sugan mabok. Pan aing teh titah meuli ieu na kumaha aing maneh. Karuh aing lapar ai sia. Lapar, Pak. Ratu duitna, mau beli deui. Aing maneh kos nu geblong nya. Riweuh we sian raktir awewe. Raktir awewe lamun buka duit, heeh. Oh. Lu gak belagu gitu sianya. Lamun teu buka duit? Gawe kan, lain mentawe ka kolot. Heh. Oh, Pak. Konek nang gawe. Lumayan dapat bakso gratis. Aduh, aing ieu aing malam mingguan ya. Pisan duit dana ieu ngan aya 300 perak. Aduh. Aing nyangan duit ka mana ieu malam mingguan ek mah wewe. Si Besti. Besti ka mana Besti? Duh, aing tulungan heula ieu aing sakeudeung pokona mah ieu engke diajak urang tuh ka mobil. Tah, ieu mobil aing kurang 500 ribu aing duitna. Eh, beli mobil ieu. Bayaran aing nyelang ke ku aing diajak tumpak mobil uang piknik. Bener sih. Ya? Bener uang ojol yang aing piknik. Aya 500 ribu. Bener. Aya. Bener tapi ajak. Bener, aing ngeka duitan mobil. Aduh, aing kurang 500. Tah, aya pokona mah ieu. Anjir bener the best, bukan bestinya aturnuhnya kayak ku aing ngajak piknik heuh. Ke telepon ya. Heeh, siap. Menang aing jeung malam mingguan ti mana we ku aing kan tipu si Besti. Mang Dadang, ari mobil ieu jadi dibeli ku Mang Doyok. Sanu ngajual, Neng. Oh, tadi saurna dipeser ku Mang Doyok. Tadi teh nambut acis ka abi 500 ribu. Da kirang nyariusna. Ieu mah bet mobil ngarek ngahadean uin ka bengkel. Ieu uin ditila. Ka bengkel ieu merek ngahadean. Wah, Mang Doyok ieu mah nipu.